Tazhalu kullu murdiatin amma arda'at wa tadau dzatu hamlin hamlaha. Kiamat eta kos kitu. Jelema nu keur nyusuan balangkeun anakna, jelema anu keur nyapi tinggalkeun anakna, jelema anu henteu mabok tapi kos mabok luyar kaul digiringkeun wa mahum bisukaro. Kiamat eta kos kitu lantaran buating salamet teh di kidul bulang ka kidul, ternyata di kidul teh goncang bulang ka wetan, ternyata di wetan seuneu bulang ka kulon, ternyata ti kulon teh dihujanan ambalayah jelema. Bisa dibayangkeun ku urang kiamat bakal nakos kitu. Mulai kiamat gede-gedean bakal nanti tahun 1500 Hijriah. Mulai tahun 1500 Hijriah mah geus lain lalagaan tah mah kuari mah tahun 1420 30 hiji isuk pageto. Kuari 30 hiji isuk 32, jadi ke tahun 1500 sabaraha deui? Masih sabaraha tahun kan eh? Berak 69 tahun di anak urang mah, di incu urang mah. Tafsir Sawi geus ngajelaskeun ku kula moal dicaritakeun ayat, namun sering macaan tafsir bakal kapanggih tahun 1500. Dina tafsir Fakhrur Razi tahun 1500, tafsir Ahkam tahun 1500. Dina hadis Kangjeng Nabi ge diawali ku tahun 1400 bakal moal repeh dunia ieu ti peperangan, ti goncang, ti naon gitu ngaranna ambalaya siksa-siksa ku Gusti Allah, tapi tetep manusia geus digunjang-ganjing ge henteu salah ladar. Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allah. Senin barang keur beuting dihitung-hitung dibolak-balik pan jadi minggu atuh. Jadi kebenaran poe ieu keur minggu itu teh diumumkeun, jadi poe ieu teu puasa. Alhamdulillahirabbil tarolo teu puasa alhamdulillah. Tadina tatagenan kabuatan batur bae, ternyata barang dioprek-oprek dihitung orang jatuhna poe ieu. Ya, tanggal hijina sakali deui poe Minggu dibolak-balik dihitung, Masya Allah. Aya nu nanyakeun sababaraha urang ka kula memehna. Kula neuleuh almenak eta Senin, Senin, Senin atuh disenenkeun bae. Ternyata horeng ayeuna tanggal hiji na Minggu geus Minggu, Minggu Senin Salasa. Jadi urang lebaran poe Salasa insyaallah bareng aya nu nyieun Senin na eta akhir teuing. Sebab ijtima'na bareng meunang teh Sabtu. Ijtima'na Sabtu, waduh bareng malam Mingguna 3 darjah. Jadi tadi peuting teh 3 darjah, berarti tanggal hijina ayeuna. Sakali deui tanggal hiji haji adalah jatuh pada hari Minggu 3 darjah setengah. Imkan ru'yat jasa. Jadi lamun tanggal hiji na ayeuna lebaran tanggal 10 berarti Minggu-minggu Senin Salasa lebaran poe Salasa. Gede pisan paedahna dina Al-Qur'an dijelaskeun wal fajri walayalin ashr wasyaf'i wal watr wal laili idza yasr. Al-ayah wal fajri demi waktu fajar, waktu subuh, walayalin asrin asar jeung sapirang-pirang peutingan 10, yakni 10 poe bulan haji. Eta mah lain bantrak-bantrakeuneun, hartina pohara pisan agungna. Setiap lebaran diawali ku puasa, lebaran Idul Fitri diawali ku puasa Ramadan, lebaran Idul Adha, lebaran kurban diawali ku 2 poe puasa, yakni tarwiyah jeung ar. Lamun lebaran Salasa berarti Senena eta adalah Arfah, poe Mingguna Minggu hareup berarti tarwiyah, sunah puasa 2 poe tarwiyah jeung Arfah. Nu leuwih bagusna puasa teh ti tanggal 1 ayeuna ye nu bagusna mah. Bab poe ieu teh poean di mana Allah Subhanahu wa taala ngahampura kana kasalahan Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Al-yaumul ladzi ghafarallahu fihi li Adam alaihi salam awwala yaumin min Dzulhijjah. Poean awal bulan haji tanggal 1 mengenang masa lalu Kangjeng Nabi Adam. Kangjeng Nabi Adam dihampura seluruh kesalahan jeung dosana dina tanggal 1 bulan haji. Mendak man shoma dzalikal yaum, saha jelema nu puasa di poe eta tanggal 1 bulan haji, ghafarallahu lahu kulla dzambin, bakal dihampura kabeh dosa ku Gusti Allah. Nu can ngadaharna naon poe ieu meunang puasa. Nu geus barang dahar mah tinggal engke balik ngaji dahar deui bae. Agok dahar. Teu bisa asal geus kaasupan naon teu bisa. Jadi poe ieu nu teu puasa ieu coceng berarti teu digunakeun kana puasa. Ngan sanajan urang teu puasa, kula ge teu puasa padahal mah nyaho. Nyaho ngan teu puasa. Nu mantak teu puasa ya rahasiahan. Akur cenah, atuh moal akur rahasia. Nu jelas mah urang kuari tutupan poe ieu jatuh puasa, isukan urang mudah-mudahan babarengan kabehan puasa terus datang ka poe Senin. Ngan poe ieu urang gantian puasana ku baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Eta bae, eta bae macana ulah loba-loba 10.000. Siapkeun tasbihna. Hayangnya ho coba datang ka imah awak sia puasa henteu dahar deuk digedean, boa maing geus kolot geus 70 umur ye tawa 65 bawa mal kapanggih deui jeung tanggal 1 aing asana aduh ieu tinggalin puasa geus kajen. Ja puasa ngadeketkeun diri ka Allah, aya keneh cara paranti ngadeketkeun diri ka Allah paling utama babacaanana eta la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Eta bae geus. Nah khobar dicaritakeun anna Musa alaihi salam gol, ya Rabbi, cek Kangjeng Nabi Musa, da'autu falam tujib da'wati, abdi ngadua ka Gusti tapi ku Gusti teu diijabah doa abdi. Fa'alimni syai'an ad'uka bihi, coba doa abdi wurukan Gusti hiji perkara anu ku Gusti ku kaula bakal dipake doa supaya diijabah Gusti. Tidinya fa'auhallahu ta'ala ilaihi, Allah ngawahyuan ke Kangjeng Nabi Musa. Saur Gusti Allah, ya Musa, ya Musa, idza dakhala ayyamul asyi min Dzulhijjah qul la ilaha illallah. Di mana-mana asup poean 10 bulan haji dimulai tanggal 1 ayeuna, qul baca ku maneh la ilaha illallah aqdi hajataka, kuring bakal nohonan nyumponan ngaijabah kana kabutuh anjeun. Sebab la ilaha illallah teh lain sambarangan. Tapi cek Kangjeng Nabi Musa, ya Rabbi kullu ibadika yaquluha, tama sakabeh hamba ge jang ngomong la ilaha illallah mah kabehan ge. Cek Allah, ya Musa man qala la ilaha illallah fi hadzil ayyam marra. La ilaha illallah na dibaca di poe ieu sabalik sakali doang poe ieu maca la ilaha illallah sakali laudiat lamun bae ditenden as-samawati sab langit 7 lapis wal aradun bumi 7 lapis dihiji CCP ditimbang kurang la ilaha illallah di sabelahna deui bumi langit sabelah ditimbang kurang la ilaha illallah sabelah sabelah deui eta la sakulat beratan keneh la ilaha illallah asal dibacana di kuari eta di tanggal tanggal 10 ieu ieu di tanggal 1 datang ka tanggal 10 ta eta la ilaha illallah. Anjing Nabi nambahan tina eta teruskeun la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca ulah kurang di 10.000 ulah ka mana-mana geus mulai ti kuari mah tang ka imah langsung ngonci maneh pamajikanna bingung aya naon cenah ka haji asup ka kamar pleng keluar keluar ke asar atau zohor asup deui ka kamar keluar deui asar asup deui maghrib keluar deui eta tanya ku pamajikanna kaji kok beda poe ieu aing ieu keur ngembat la ilaha illallah ieu 10.000 hayang nyawa coba ieu itu poe-poe kamari mah aing teu kaburu wari nyempetkeun diri maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lamun puasa poean kadua wal yaumul tsani istajaballahu du'a Yunus alaihissalam, poean kadua diijabah doa Kangjeng Nabi Yunus alaihi salam fa akhrajahu min batnil huti wa Allah dikaluarkeun tina beuteung laut nun di jero lauk macana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Ieu saat-saat rit saat-saat loba balai bencana baca ku urang eta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mukminin. Baca komo ayeuna mah masyaallah lain bantrak-bantrakeun dedengean urang Yogyakarta Surabaya geus mulai aktif, Banten Gunung Krakatau, Jawa Tengah terus gunung ge meureun ngarobrol nya ge. Nya urang bararitu bae cek jabongan ngararedit bae jelema itu nya. Mun ngadenge Yogyakarta mah masyaallah luar biasa. Teu eureun-eureun mimiti gempa leutik terus gempa gede terus angin beliun anu luar biasa. Can anggeus gempa ge sebulan sekali masih aya aya getar-geterna nu ngagetkeun kitu keneh angin der kuari gunung nu diawali ku teu sabaraha tapi kuari kabahayaanana makin memuncak. Ayeuna sakitu kula menang telepon di Yogyakarta di pesantren Al Muhsin adikula geus menampung jelema keur awal mangan 20 tapi kuari mah geus berduyun-duyun lantaran ditampung di tiap-tiap aula ku pemerintah tiap-tiap pondok pesantren anu bisa menampung. Ieu geus teu kabayangkeun dua poe ka tukang malam Jumat nah eta mah pohara jasa ledakanana sehingga anu daratang kadinya lain sakadar lebu jeung pasir tapi kerikil-kerikil Batu-batu mangkaning batuna teh mawa seuneu panas anu luar biasa. Akibatna aktivitas universitas, pondok pesantren jeung lain-lain sebagainya poe eta dilumpuhkeun. Teu meunang kaluar jelema di Yogyakarta kudu pake masker bae lantaran debuna mengandung penyakit, mengandung kitu naon ngaranna racun. Mun kahisep sampai ka jantung, nah ieu menurut ahli kedokteran teu lila, tapi nyatana memang gitu. Perhari-perharina terutama balita atau di bawah umur, nah ieu terus maut geus puluhan bahkan geus ratusan. Gitulah keayaan Yogyakarta. Maka minta permohonan keadaan jang sa Yogyakarta mah adik kula mohon cenah ieu ka pengajian hiji doana mudah-mudahan dibere salalabar, dibere talaleger, dibere kararuat nahan cobaan ti Gusti atau nahan siksaan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ujung-ujungna lantaran di ditu berangkat ninggalkeun imah, ninggalkeun ladang, ninggalkeun segala rupa, akibatna eueuh jang salim. Ku ayana sakitu dipersilakan urang ngumpulkeun baju urut deui. Ulah nu asli, ulah nu anyar, nu urut bae. Nu anyar mah hook, urut bae. Disilahkeun anu rada boga leuwih baju ditampung di dia di pesantren, kemudian dikirimkeun ke Yogyakarta. Bo kadanan jang saantero Jogja ieu mah jang anu ngararendong di imah eta di pondok pesantren adikula, yakni pesantren Aji Mahasiswa Al Muhsin. Nu kuari geus berduyun-duyun terus ka mana bae nyelapna. Iyalah nu boga atuh 5 cokot hiji, nu boga 4 cokot hiji, kumpulkeun dipersilakeun di unggal lembur haju bawa tak kadeke kukula dikirimkeun ka ditu cara ngirimkeun nama babari. Tah sakitu ya, adapun lain-lain nama terserah ieu mah nu sangat mendesak jang salin. Mun ngadenge ngadenge ieu ngisang ge hese. Ngisang ge hese. Sebab jelema atuh kitu numpuk cai keterbatasan beureunana. Tah kitulah jadi urang kitu bela sungkawa ka dulur-dulur urang anu keur meujeuhna pohara jasa disiksa ku Gusti Allah akibat ulah manusia nu zina ambalayah di Yogyakarta, judi luar biasa, mabok pohara jasa. Iyalah ku Allah teu eureun-eureun ditegor, ditegor jeung ditegor deui. Insyaallah. Entek lamun inget ka dongeng Kangjeng Nabi, ucapan Kangjeng Nabi ka Sayyidina Anas, ya Anasu, he Anas, cek Kangjeng Nabi, innan nasa yumassiruna amsaran. Di akhir zaman manusia bakal nyariin kota, nyariin perumahan-perumahan. Geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Innan nasa yumassiruna amsaran. Sanyana manusia di akhir zaman bakal nyararieun kota, perumahan-perumahan, perumahan ke dijieun kota. Wa inna misron yuqalu laha al-Basrah awil Busairah. Aya kota engke dibangun dijuluki seperti kota Basrah, seperti kota Busairah, seperti kota Roma, seperti kota Paris, seperti kota Australia, seperti dan seperti. Ku Kangjeng geus dijelaskeun. Niru engke. Ieu adalah ala Paris, ieu ala Prancis, ieu ala Mesir, ieu ala Kufah, ieu ala Basrah. Eta geus dijelas-jelaskeun ku Kangjeng Nabi 14 abad anu silam. Bakal tea ku ari mah geus. Ningali urang di urang tek Itu Citra eta teh alana ala Roma ke Roma-Romaan teh kos kadar itu teh. Sekali-sekali urang ka Roma model gitu kotana teh. Kos ayan belah ditu kos Paris. Aya deui di Cipanas mah ditu alana ala Israel, Cipanas Bogor, Cipanas Cianjur ala Israel teh Yahudi. Modelna teh nu dipaheula nu mimiti ala Spanyolan teh kos ka ditu terus we. Eta geus dijelaskeun ku Kangjeng inna wa inna misron yugolu lahu al-Basrah awil Busairah wa kaza terus ka ditu nama dijuluki kos kota Basrah, kos Busairah, kos Kufah, kos Mesir, kos Perancis, kos Amerika, kos Inggris dan lain sebagainya. Baheula Kangjeng Nabi nyarios kitu katingali meureun ku Kangjeng bruk tuh jagong Cikupa Citra kadeuleu keur ngagebegan meureun make anting gede di dieu buuk da beureum sabelah deuleu we jablain aya tuh eta geus kaciri Allah karim. Oh masalah mendek jeung danana dipersilahkeun eta engke direkrut kemudian dibawa di pakaian kemudian naon bae gitu kemudian mendek peduli dengan dana nak leuwih bagus jasa leuwih bagus jasa ke saurang 100 nu 50 nu 10 dihijikeun mah jadi gede ngabantu 1 juta orang teboga atau milu bae urang mah 50.000 atau 100.000 dihijikeun pake bantuan ka ditu mana teuing bungaheunana doa nak beureun timbal balik ti ditu ka urang luar biasa. Jelema anu keur kapapaitan kemudian ku urang dibere celah-celah kabungahan be mana teuing kos jelema keur hese dahar dibere sapiring bage masyaallah bungahna poha. Tuh gitu tadi akhir zaman teh kos gitu bakalna. Kemudian wa idza mararta ceuk Kangjeng Nabi di mana anjeun liwat ka eta kota wa dakhaltaha anjeun asup ka eta kota fa iya kasing hade bisakhaifiha tanahna geus dibates cak Kangjeng Nabi nyana mah geus aya pageran teu meunang sambarangan wasukiha pasar-pasarna ge geus aya nu boga wa ahliha jeung ahli-ahli tokona ge geus ditangtukeun wa awamiri jeung pengurus-pengurusna wa ama wa awamiriha pengurus sing hade tamah aya nu boga tamah kota kos kitu mah tanahna geus dibatas kemudian pasarna geus puguh nu boga pengurusna ge geus aya sing hade cek Kangjeng Nabi fa iyyaka awas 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 sing hade ulah loba asup kanu kos kararitu ulah sambarangan cicing ding nu kos kararitu geus dibejaan tak ku Kangjeng Nabi. Kunaon emang cak sahabat fa innahu yakunu laha khosafun warasafun wa qadafun. Engke kota-kota eta teh ku Gusti Allah bakal digoyang, digempakeun. Ku Gusti Allah bakal dibere angin anu luar biasa. Ku Gusti Allah bakal dihujanan batu, bakal dihujanan berbagai siksa ku Gusti Allah. Cek sahabat, apakah kota-kota eta doang? Cak Kangjeng Nabi eta mangan sakadar mancing doang. Akibatnya ke seluruh daerah bakal menyeluruh siksa Allah Subhanahu wa ta'ala. Lantaran tina perkotaan buatan manusia etalah didinya bakal numpuk permaksiatan-permaksiatan, bibit daripada permaksiatan di kota-kota nu dibangun ke orang-orang tertentu merajalela kemana-mana, didinya ku Allah moal henteu jasa. Qazafun, rosafun, khosafun. Qadzab dimanaan rihun sadid, angin anu dahsyat baliun meureun. Wa zilzalah, goncangan-goncangan gempa anu dahsyat. Qadzabun ta eta teh dimaknaan ku kitu hajar, hajar teh turun hujan ti langit minas sama batu-batu. Ieu kuari teh Yogyakarta dihujanan batu akibat tina Gunung Merapi per per per. Konon lebukna kula menang habar ka Banjar geus datang, Banjar urut pasantren kula geus datang, ka Bandung geus datang debu-debu. Masya Allah, bahkan ka Bogor ge geus datang, Banjar geus pohara geus datang. Sabaraha ratus kilometer Banjar Yogyakarta. Di Yogyakarta na hujan kerikil sagegede kieu teh, sagegede jempol, sagegede curug. Wah, geus ambalaya. Kuari deuk kumaha, deuk kumaha, deuk kumaha. Nah, nah ieu timbul kawas-wasan, kawas-wasan. Keur dicoba ku Gusti Allah. Digiringkeun ku seudeuh, digiringkeun ku batu. Yauma tazhalu kullu murdiatin amma arda'at wa tada'u dzatu hamlin hamlaha. Kiamat eta kos kitu. Jelema nu keur nyusuan balangkeun anakna, jelema anu keur nyapi tinggalkeun anakna. Jelema anu henteu mabok tapi kos mabok luyar kaul digiringkeun wa mahum bisukaro. Kiamat eta kos kitu. Lantaran buating salamet teh di kidul bulong ka kidul, ternyata di kidul teh goncang bulong ka wetan, ternyata di wetan seuneu bulong ka kulon, ternyata ti kulon teh dihujanan ambalayah jelema. Bisa dibayangkeun ku urang kiamat bakal nakos kitu. Mulai kiamat gede-gedean bakal nanti tahun 1500 Hijriah. Mulai tahun 1500 Hijriah mah geus lain lalagaan tah mah, kuari mah tahun 1420 30 hiji isuk pageto. Kuari 30 hiji isuk 32, jadi ke tahun 1500 sabaraha deui? Masih sabaraha tahun keneh? Berak? 69 tahun di anak urang mah, di incu urang mah. Tafsir Sawi geus ngajelaskeun ku kula moal dicaritakeun ayat, namun sering macaan tafsir bakal kapanggih tahun 1500. Dina tafsir Fakhrur Razi tahun 1500, tafsir Ahkam tahun 1500. Dina hadis Kangjeng Nabi ge diawali ku tahun 1400 bakal moal repeh dunia ieu ti peperangan, ti goncang, ti naon gitu ngaranna ambalaya siksa-siksa ku Gusti Allah, tapi tetep manusia geus digunjang ganjing ge henteu salaladar percis percis jasa. Cek Kangjeng Nabi ke kadenge tsunami di anu eueuh sugan tobat ka Gusti, kadenge ke gempa di anu sugan tobat, kadenge deui eut ku angin sugan tobat, kadenge deui di hujanan berbagai siksa, mungkin hujan bah hujan bangkong, hujan getih, hujan nanah, hujan batu, tetep jelema teh teu daekeun tobat ka Gusti Allah Subhanahu. Di tahun 1400 sampai tahun 1500, di tahun 1500 didinya bakal kalaluar nu bakal dicaritakeun engke dina kitab Qurtubi teh, Mahdi teh, Dajjal teh, turun Kangjeng Nabi Isa alaihi salam, kemudian kitu dabatul ardi ieu bakal talurun mulai na ti tahun 1500 Hijriah. Jadi teu 100 tahun deui, teu 100 tahun deui ieu kajadian nu dahsyat nu dahsyat. Kuari dajjal-dajalan geus aya, timbul ti Amerika puluhan ribu bahkan ratus ribu jelema narurut. Di urang cak Kangjeng Nabi bakalna unggal nagara loba nu ngaku nabi. Di Garut kamari anu ngaku nabi. Garut. Di Garut, di Bandung aya nu ngaku nabi. Di Garut, di Leles aya jelema ngaku nabi. Jadi lamun urang ngimankeun ka nyana teh mah nabi kula urang Leles. Isin ngadengen ge. Di Leles aya kadu gitu, kolot-kolot ngora bae. Kadu ngora. Eta geus aya nu ngaku nabi, Masya Allah karim nya. Ieu ucapan Kangjeng Nabi. Urang mah ngaji hadis atau meureunan jang ngaji ge mingguan ieu henteu kukula dicaritakeun ala kadarna beta. Innan nasa ya anasu innan nasa yumassiruna amsaron. Di akhir zaman umat kula engke bakal nyarieun kota-kota. Wa inna misron yuqalu lahul Basrah awil Busairah. Dijuluki engke bakal ngaran-ngaranna model Basrah, model Busairah, model Roma, model Paris, model Israel, Prancis, gitu Spanyolan, Amerikaan. Geus aya bukti kuari. Bukti jasa ucapan Kanjeng Nabi pas jasa kuari. Sing hade wa idza mararta biha wa dakhaltaha, anjeun di mana ngaliwat kadinya, awas di mana asup kadinya, fa iyyaka, hati-hati cek Kanjeng Nabi. Bisa khaifiha, tanahna geus dibatas. Sing hade wasukiha, pasar-pasarna sing hade, toko-tokona sing hade, awamir-awamir, pengurus-pengurusna sing hade jasa. Ulah sambarangan asup kadinya, ulah loba asup kadinya. Atupan kuari mah lain diulah-ulah ku Kangjeng Nabi, malah kadarinya diulah-ulah ku Kangjeng Nabi. Ulah-ulah nu rame dipuri bae, dipuri ya, dipuri ya, deuleukeun ke asar macet, nyaho jelema nyaho juring macet. Encan di Citra mah, encan di ditu di Serpong, Gading Serpong, encan di BSD dan di perumahan-perumahan lain. Wallahu alam eta jelema geus dikitukeun bae nalurina teh teu puguh teu karuh daratang kadinya. Ti Mauk datang ka Puri, ti Kukun datang ka Puri, ti berbagai teh kitu keneh, ti ditu ti Bojong ka Citra teh ah, macem-macem. Encan di Serang, di Pandeglang geus puguh ti Jakarta mah saha nu nitah jeung deuk naraon kadinya. Wallahu alam, wallahu alam. Peutingna digelar di dinya teh perzinahan-perzinahan, mabok kurang kumaha sebenarnya mah ditarangkepan, tapi geus kitu bae iyalah ngundang siksa Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuh ngundang siksa Allah. Tah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, poin kedua etalah poin dihampura Kangjeng Nabi Yunus alaihi salam nu mantak man shoma dzalikal yaum kana kaman abadallaha ta'ala sanatan sanatan lam ya'sillah fi ibadatihi tarfata aini. Saha jelema nu puasa dina poean kadua dina bulan haji sarua jeung ibadah ka Gusti Allah sataun teu maksiat di jero ibadahna sakiceup oge. Gede jasa ganjaran mulai isukan. Tetap la ilaha illallah nama baca bae isukan, misalnya jangan bari puasa baca bae. Jadi lamun 10.000 sapoe, lamun menang 10 poe kali 10.000, jadi sabaraha eta? 10.000 kali 10.000 sabaraha? 1 juta. Aduh betul ka sorga jasa tuh betul. Ka sorga jasa tah. Poin katilu istajaballahu fihi du'a Zakaria alaihi salam. Allah ngaijabah kana pamenta Kanjeng Nabi Zakaria alaihi man shoma dzalikal yaum, saha jelema nu puasa di poean katilu istajaballahu du'ahu, bakal disubadanan doa. Poean kaopat al-yaumul ladzi wulida fihi Isa alaihi salam, tanggal 4 bulan haji lahir Kangjeng Nabi Isa alaihi mentak man shoma dzalikal yaum nafallahu anhu al-basa wal faqra. Jelema nu puasa di poe kaopat bulan haji bakal dileungitkeun putus asa, bakal dileungitkeun fakir, bakal dileungitkeun kasusah. Puasa urang mah. Poin kalima allazi wulida fihi Musa alaihissalam, Kangjeng Nabi Musa dilahirkan tanggal 5 bulan haji. Maka man shoma dzalikal yaum bari'a minan nifaqi aw min azabil qabri, sajelema nu puasa dina poean kalima bulan haji bakal dileungitkeun tina penyakit munafik jeung tina siksa kubur. Penting sekali, penting sekali ya, keur promosi Kangjeng Nabi supaya urang daek ngalaksanakeun, ulah promosian kiai teh segala supermi, Kiai merobosian partai teu bagus sama kiai, cilaka teh kiai kos kitu. Kiai mah ulah meromosikeun bangsa urusan partai, urusan-urusan bangsa perduniawian. Akhirat bae kiai mah aya bagian-bagianana. Yang propaganda urusan nu kos kitu mah betul bae nu kararitu. Nu kararitu nu kumaha nu kitu bae pokona mah. Jadi lamun kiai geus dakwah partai geus teu bagus teh mah kiai kos tah ngadakwahkeun mah cara Kangjeng Nabi ngadakwahkeun urusan kasalamatan diri jang masa depan urang di alam barzah terus alam mauqif mahsyar terus ke alam akhirat. Poin kagenep dina poin kagenep ma allazi fatahallahu ta'ala linabiyhi fihil khair man shamahu yanzurullahu ilaihi birrahmah fala yu'azzabu ba'dahu abadan. Jelema nu puasa dina poin kagenep ku Allah bakal dibere dideleukeun kalawan pangdeuleu nyaah nyaaheun jasa Allah teh sehingga ku nyaah-nyaahna fala yu'azzabu ba'dahu abadan moal disiksa urang salilana terus geus dipake kanyaah ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Poin ketujuh allazi al-yaumul ladzi yughlaqu fihi abwabu jahannam wa la tuftahu hatta tamdu hatta tamdiya ayyamul asr. Poin ketujuh poin ditutup digembok lawang-lawang jahannam geus teu dibuka deui. Jadi lamun urang puasa man shamahu aghlaqallahu an salasina baban minal saha jelema anu puasa di poean katujuh pokona mah ku Gusti Allah digembok dikunci 30 lawang tina kasusahan minal asri wa fataha lahu salasi baban salasina baban minal yusri dibukakeun 30 lawang kabungahan jeung kagampangan. Poean kadalapan di ngarannan poe tarwiyah na ieulah man shamahu saha jelema nu puasa di poean kadalapan disebut poean tarwiyah utiya minal ajri ma la ya'lamu illallah bakal dibere ganjaran teu perlu nyaho maraneh kabeh mah usuku gede-gedena geus bae Allah bae do nyaho tarwiyah mah kos kitu. Poean Arfah poean ka-9 al yaumul ladzi huwa yaumu Arfah man shamahu kana kafaratan li sanatin madiyah wa sanatin mustaqbalah. Jelema nu puasa di poe Arfah eta dikiparatan sataun nu katukang jeung sataun nu kahareup. Entek urang babarengan mulai ti poe ieu kuduna mah kulantaran poe ieu urang geus kaliwat na ieu urang cocokan eusian tambal ku maca Quran maca sholawat terutama maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in eta 10.000. Di akhir tanggal 10 eueuh deui nu paling ku Gusti dihormati jelema ibadah mencit hewan yakni mencit kurban. Ma amila ibnu adam yauman nahri min amalin habba illallah ta'ala min iraqatid dammi. Teu beramal anak Adam dina poean lebaran sampai tasreka ditu tina hiji amal nu leuwih dipake karesep ku Gusti Allah tibatan ngocorkeun getih. Urang boga duit kuari 1 juta balikeun ka embe nyaho datang nyaho henteu umur urang ka hareup. Boga wayahna ulah hook-hook jang kendaraan diri urang keneh jaga di akhirat. Innaha latati yaumal qiyamah biquruniha wa azlafiha. Engke eta hewan nu ku urang dipencit bakal datang di poe kiamah ranggae kalawan aya naon gitu nu ka dieu teh ngaranna teh tandukna anu pohara kitu calak kutikna anu pohara nyiapkeun jang ditumpakan ku urang menuju kanikmatan anu hakiki. Hanya 1,5 juta atau 2 juta atau nu rada leutik mah 1 juta kahandap kumaha bogana bae urang, tapi ternyata lain hewana nu dideuleu kerendahan diri urang. Urang teh bisa peduli supaya mencit kurban dibagikan ke fakir miskin ku anu hararayang terus urang nangis bae plus ke kapanggih-kapanggih di akhirat. Nikmatan luar biasa. Wa inna damma la yaqau minallah bimakanin qabla yaqau minal ardi. Eta getihna sebenarna mah memeh datang ka taneuh teh geus ditempatkeun di tempat anu luar biasa di akhirat. Begitu geresel kadeleuna getih eta memeh datang ka taneuh teh geus ditampa ku malaikat, diteundeun di tempat anu luar biasa di akhirat jang sampereun nu bogana. Dak fatayyibu biha nafsan faltatib biha nufusakum, sing bersihan hate urang. Ulah aya naon-naon urang mencit kurbana lillahi ta'ala. Iyalah sekali deui urang non gitu ngaranna tempatkeun diri urang di tempat ibadah nu keur mejehna, dipuji ku Gusti, ditingali ku Gusti, ditongton ku Gusti, ialah mencit hewan. Urang taqarrub ka Gusti mencit kurban hiji sampereun jaga. Nomor kedua ku ayana urang mencit kurban mudah-mudahan we balai-balai cobaan-cobaan siksaan-siksaan nu keur mejehna ku ari ambalayah kadenge ku urang, urang disalametkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tolak bala ayana kadu boga leuwih duitna tina dahar jeung nginum poe lebaran datang ka tasrek ka ditu. Nah iyalah mencitlah hewan nu boga mulai ti sapi munding onta tujuhan atau embe sorangan ku hayang-hayang amat mah tapi na urang teu boga duit hayam jago ge eueuh masalah nurutkeun cek riwayat Ibnu Abbas. Hayam jago ge teu boga aya ge bebek, bebek ge eueuh masalah. Bebek ge cenah ieu mah teu boga ya piit bae. Manuk piit bae meuli nu leutik. Aju kasahakeun cenah kiai pingitna ka fakir miskin keun atuh. Sedengkeun nu fakir mah kula doang dahar ku sorangan haba. Ulah hese-hese. Nyana nu korban nyana nu ngalebok oh masalah. Aduh cenah kiai eueuh aya ge endog, endog bae oh masalah. Bikeun ka anak haba bagi dua saring sapotong. Sepotong anak sepotong nyana niatan korban. Tuh gitunya luas luar biasa. Urang ngan sakadar dielingan ye Kangjeng Nabi tiap-tiap tanggal hiji kemudian puasa sampai tanggal 9 dua lebaran urang babarengan engke lebaran ba'da salat Idul Adha babarengan urang mencit hewan niatna lillahi ta'ala. Urang nuluykeun pangaosan urang cek musannif wa yajibu mughalibil balad. Wajib dina mere napakah ka pamajikan ka keluarga teh kudu make lalau kaprahna di eta nagara. Lantaran lamun urang dahar sangu doang mah macet. Jenting sangu nu hebat ge macet bae. Hese bae tah teu kateureuy bae teu kateureuy. Geus kulantaran dibere sangu doang teu kateureuy, diwajibkeunlah make lalauh. Lalauhna kumaha kaprah di eta nagara bagi eta si awewe. Wajib tetep make lalauh. Contohan kazaitin model minyak zait jang nyocolna. Samanin minyak samin nin jeung bangsa kiju-kiju atawa mentega-mentega tamrin jeung korma. Nah ieu wayah talifu bil pusul beda-beda lalauh teh ku ayana beda-beda nagara beda-beda cuaca. Ieu keur carita di luar negeri model tadi keur carita di urang mah di Cikupa. Lamun dahar jeung keju atawa jeung kitu. Naon teh sok dipoles-poles kitu teh. Mentega atuh sarua wae malah utah atuh. Malah utah dahar jeung mentega di urang mah. Eta di luar negeri memang dahar teh jeung mentega ieu roti cocol ke mentega, roti cocol ke mentega bangun nikmateun teh. Nurutan coba urang mun teu olap di dinya. Jadi ieu gol mantak. Nu mantak ki musannif ngajelaskeun udmu golibil balad lalauh kaprahna nagara. Islamun di Cikupa mah awewe potongan model si Sarwiti mah cukup dibere teri gorang ge teri bae. Belikan teri habek. Nyana mah teri kos paku ge masalah nya mah geus. Kena dilamotan geus. Tah eta belikan teri nya. Emang nyana mah teu leutik beukina teh nyana mah ka peda belikeun peda. Nyana mah lamun dibelikeun peda teh waduh geus senyumna luar biasa. Asal geus kaambeul peda bae senyum, pohara ka salakina peda bae geus. Gampang teh eta golib lah kumaha ieu, kumaha ngeunahna, kumaha hayangna supaya si sangu teh asup ka jero beuteungna. Wajib teh kitu teh teu meunang, sangu doang teu meunang. Bere urang beas, si basak geus, geura dahar atuh. Ayo nanaon mah. Heh, nanaon ge coba paksakeun we. Teu bisa dipaksakeun ge cekna uya ge jauh ieu. Alah, hese-hese amat. Tadi coba buka. Sungut aing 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 ngahuapan. Teu meunang teu sasalaki kos kitu teh. Tanya ku urang teh. Emang biasana saya sok jeung naon? Cek nyana teh ai per hari mah kornet. Gusti. Sarwiti ya aing nu sok ngadahar kornet mah ku aing kadeuleu kulitna lemu ai sia mah pan ieu masyaallah ni karadak ieu. Oh potongan sia mah jangan kornet. Hei jeung kula mah sebenarnya jeung kornet bae ti baheula. Ngan teu tersakak atuh nek mangmeulikeunana. Ah teu percaya aing tembang meureun sia mah. Dibelikeun teh tembang. Heuh ieu kornet. Oh sia mah kornet teh kos kieu. Aduh salah kaprah ieu budak ieu. Tembang teh pajar kornet ku nya. Ya Allah ya Rabbi. Ya geus atuh. Geus bae ku urang asal balikeun tah kornet padahal tembang. Nah, ieu kebiasaan nyana naon daharna tembang, tembang. Peda, peda, terinasi, terinasi. Nah ieu lah sakumaha nyana biasa sok dahar wajib kurang ditambahan lalau. Janggurang gorengna meuli bimoli. Aduh, janggurang gorengna eta. Minyakna kudu dibelikeun, sedangkan nyana mah kuduna osok jeung kecap bae belikeun kecap. Belikeun atawa kurang dialas bae alas ya, besingan obrok teuing sih mah dahar jeung kecap teh. Masa cetik tah sakitu bae sapiring leutik teh. Sore dibere deui, sore dibere deui. Bu, iboga kakak haram cek masalah. Pokokna mah eta lalauna penting wajib wa yakhtalifu bil fusul beda-bedalah ku sebab beda-beda masa beda-beda negara sebab fusul teh masa aya opat dina ilmu falak masa rendeng masa kapat. Nah eta teh kos kitu tah berbagai masa beda-beda pan lamun keur panas ngeunahna kumaha, keur tiris ngeunahna kumaha, keur sedeng ngeunahna kumaha. Nah iyalah kitu naon ngaranna urang kudu memperhatikeun lalauhna seperti itu. Bahkan nurutkeun cek fikih ma wa yuqaddiruhu qadin bi ijtihadihi nentukeun lalauhna teh ieu adalah teu sambarangan nentukeun tapi kudu ditentukeun ku qadi. Yufawitu baina musirin wa ghairi jeung kudu ngabedakeun qadi antara nu sugih jeung lian nu sugih. Qadi teh eta adalah panghulu keputusan setiap kabupaten aya qadi, mufti qadi. Nah ilah anu memutuskeun jang nangtukeun lalauh terhadap si pamajikanana ieu keputusanna kudu ku qadi. Kuali mah kecamatan di kecamatan teh aya KUA tah di KUA teh aya panghulu tah panghulu teh tugasna lain sakadar nikahkeun doang. Malah nikahkeun mah eueuh tugas dina agama mah mencatat doang, mencatat eueuh masalah ngan anu jelas nama jang nangtukeun urusan lalauh nama tah panghulu. Amil. Amil teh kudu nangtukeun. Datang daratang kadinya atau amil nu datang. Nah, amil kudu mencatat siapa nama? Nama Agus. Agus kenapa dinamain Agus? Lahirnya bulan Agustus. Oh iya iya iya. Isinya siapa nama? Octavia. Kenapa nama Octavia? Lahirnya Oktober, Pak. Ya udah, nggak apa-apa. Ya. Ini yang ini siapa ini yang ini yang di pinggir? Ini Desi. Kenapa dinamain Desi? Desember. Ah, sekarang itu babari jasa. Iya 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 nu lalaki ngaranna saya. Iya Pengki. Pengki. Pengki teh ka kota mah jadi bagus, Pengki Suwito. Jadi urang mah Pengki jore pan eta. Kos Maryam mah Maryam teh lumur embung, barang ka kota mah jadi Maryam Belina. Tah. Ieu kuari ku amil teh dicatat pendapatan sabaraha sia? Agus. Pendapatan kula sapoena 1 juta. Hah, 1 juta? Hebat sih ya. Lu kuala teh ya atuh cenah. Saya bukan anu, kula mah pemborong. Oh, pemborong. 1 juta sih, 1 juta. Boga mobil, ayo mobil mah Avanza kredit. Ayo hasil 1 juta, ayo mobil. Takur deh mas ya. Nu jelas, nu jelas. Nu jelas kula pendapatan sapoena 100.000, 100.000. Di mana kamu sia pabrik? Pabrik mana? Di Cindu can anggeus pabrikna teh. Geus nyogok kula 3 juta tapi can asup sebenarnya ku teh. Ka sia nyogokna aya urang teureub di dinya. Aduh, Masya Allah. Ya 100, wae, heeh. 100.000 iya. Berarti ieu tarapanana ieu tarapan kelas menengah jang di lembur mah 100.000 sapoe. Nah, berarti sia ieu mere lalahuna ka pamajikan botan. 100.000 kan namun kurang dicokot 50.000 dibelikan ka botan. Botan teh nu di kaleng teh naon ngaranna? Sarden. Ah, eta. Atawa ieu variasi bae. Sok aya teu tukang sate nu dipanggul teh budak leutik teh. Aya eta bae sate orok eta. Tah eta ditangtukeun ku amil teh. Masya Allah, tugas amil teh kos kitu lain nyokotan duit nikah. Tugas amil teh kos kitu tah, nangdut ngabeberes nagara mah kos kitu. Masya Allah. Makin loba jelema ayeuna di Indonesia, makin palalinter urang ngadengi keluaran Mesir, Misro, mis di jero. Keluaran Australia, Amerika, wah geus macem-macem, Madinah, Mekah. Ngurusan haji bae ge ieu teh ararang geus datang ka kuat. Lantaran di luar birokrasi eta loba nu milu, DPR kuari mah milu, KPK kuari mah milu. Aduh, berbagai instansi teh milu ka haji, gubernur geus puguh bari lu baheula mah atuh geus bae birokrasi haji haji jadi jelas kuari mah marilu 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 akibatna bisnisna keterlaluan, jatah-jatah bakuh abri, jatah-jatah kitu DPR dijual ka teuing 10 juta, 7 juta. Deres mun berangkat mah kuari 12.000 jamaah haji numpuk di Jakarta teu berangkat. Wallahu alam bakal kumaha nasibna. Kemudian tina kitu paspor kitu umal anu tatadina ngeunah henteu ngomongna sabara ribu nu kuari teu berangkat. Kemudian plus anu tatadina tambahan-tambahan teh babari kuari mah hararese numpuk kuari. Kula ge ditelepon ku salah sahiji jamaah di Bandung geus diiring ke Jakarta, cek dina doana bae kuari di mana ieu? Kuari di Cililitan. Pan deuk ka Mekah di Cililitan. Ieu mah bisa naik bahagia sia mah atuh ka ditu. Lain naik buruk kapal ka ditu, naik bahagia balik deui ka Tasik ieu mah ieu. Cek nya kumaha nasib bae geus diiring isin geus. Kuari di Cililitan. Keur ieu urang Ciamis deuk ka Mekah ka Koronjo heula. Urang dieu ge tilok ka Koronjo. Ai nyana ka Koronjo di ditu masyaallah. Ieu nanaonan ieu Indonesia kos kieu ieu. Di dinya na aya profesor, di dinya na aya doktor. Eta profesor jeung doktor dibabawa ku sia eta di pundak teu isin. Di dinya aya menteri, eta teh kapan lain lalagaan digaji ku urang. Kan menteri teu becus kos kitu aca. Didinya teh kapan aya kitu naon ngaranna pengurus haji teh kitu aya Amirul Habirul Haji Anam teh mah dan lain-lain sebagainya. Eta teu ararisineun kuari ambalayah model kos kieu teh makin loba jelema makin palalinter makin amburadul. Mentak ditegor deui ku Gusti Allah ku siksa, ditegor deui ku Gusti Allah. Masya Allah terus-terusan. Iyalah balikan deui wajib urang mere lalauh sebagai suami deungeun ceuk urang mah deungeun sanguna tur beda-beda sakumaha masa nu nangtukeun kituna dengan itihad qadi, dengan itihad amir, dengan itihad mufti atau KUA. Jadi kudu didata spesifikna anu luar biasa si ieu anu si ieu anu si ieu anu si anu. Jadi berarti lamun geus ditangtukeun ku pemerintah ketika meleset nah ieu si awewe bisa laporan ka KUA teh. Suami yang telah ditentukan untuk memberikan nafkah saya botan, ternyata dia selalu tembang lagi, tembang lagi. Mohon perhatiannya kepada Bapak KUA, ini bagaimana? Botan tinggal botan, tembang lagi, tembang lagi. Itu kan jadi bisa ngadawa eta kos kitu. Atuh gua itu bisa ngadawa apa urang. Nah, mentek aing sakapeung mah hayang jadi bupati atuh lah ieu. Ditangtukeun we otonomi daerah cek urang teh. Ayo. Coba kumaha ieu syariat Islam. Asal moal kebel paling saminggu aing. Gus Dur ge teu kuateun komo aing atuh. Ah. Geus tinggal nu aya bae urang daroakeun mudah-mudahan balalener, mudah-mudahan jalalujur, mudah-mudahan bener-bener ngalaksanakeun tugasna lantaran nyana ge sarua hayangeun salamet di dunia hayang salamet di akhirat hayang berarti kudu akur jeung aturan minimal aturan demokrasi bae heulanan ulah make aturan Al-Qur'an. Ieu mah kadengena boro-boro di gubernuran datang ke menteri keluar di kabupaten bae budak ngararodok na pohara jasa. Di mana nu aya keuyeub dikodok, dikodok mentek kos keuyeub kabeh pantungtung. Ya Allah ya Rabbi, ieu urang mah sakodar bisa kitu bae lantaran dedengean unggal poe perkorupsian. KPK lain beuki bagus kuari beuki ngariweuhkeun jas. Dedengean geus pohara jasa kabeh dirundung ku bingung. Jadi lain deuk ngalaksanakeun aturan ieu teh. Bingung jeung bingung bae tungtung nama. Nah, ieu nagara urang kuari keur mujina timimiti diangkat presiden urang datang ka kuari diawali ku tsunami, datang ka kuari gempa, terus teu eureun-eureun datang ka gunung meletus terus-terus timimiti pengangkatan. Wallahu alam ai kaitan eueuh atawa eueuh nu penting nu penting mah kakarak diangkat cul tsunami datang ka kuari teu eureun. Teu eureun ieu mah datang ka kuari. Masya Allah, kula mah inget bae ka dongeng Kangjeng Nabi ketika paila di Mekah lahir Kangjeng Nabi subur. Masya Allah mawa berkah. Begitu cekcok diangkat jadi rasul aman nagara teh nikmat berteduh di bawah naungan Kangjeng Nabi ku ningali wajah Kangjeng Nabi geges tiis perasaan batin teh. Ku tiis-tiisna diajak berjuang teh daek taruhanana nyawa nu penting mah agama maju ngeunaheun aya naon-naon teh nikmat di bawah naungan bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah berteduh di bawah Kangjeng Nabi ngeunah ngobrol jeung Kangjeng Nabi fatwa Kangjeng Nabi nikmat eueuh nanaon di zaman Kangjeng Nabi teh aman tentrem sakadar perang teh li ilahi kalimatillah. Subur teh tadina jukut jadi jukut korma teu buahan jadi buahan bari masa balikna barang diangkat dur tsunami barang diangkat teh dur deui beliung diangkat deui ah ieu mah kabehan bari lain presiden bae pengangkatan-pengangkatan lantaran ieu KBG dibeli masyarakatna tolol atuh nyananda ondo atuh ieu mah nu tolol jeung nu ondo bae ngahiji eta. Jadi ge embung disalahkeun pan aing teh cenah nyogok ku sia kudu ditararima bae. Ya aing nyogok lamun ku sia teu ditarima mah tuh moal terutama ka kiai pan kiai nan paling bede mah. Nya napa nyalahkeun ka kiai. Tinggal kiai bae irungna beukah. Heueuh nya mun aya deui mah aing ge daek tolol ka kiai. Oh nu bener pantah masyarakat teh bener kiai na ge atuh kurang bener mah bener kurang saeutik lah. Lamun 10 teh mah nya kurang benerna 9. Insyaallah. Ya memang keur acak-acakan nih mah kuari mah. Ya Allah ya Rabbi na wa yajibu un mughalibil balad kazaitin wa samnin wa jumnin wa tamrin. Jeung beda-beda nu nangtukeun qadi dengan ijtihad wa yufawitu baina musirin wa ghairihi. Ya saja ngaran kulama ngaran teh kitu marta harta mohon ai asli nama bakrun gurate. Aku lantaran muriangan bae aju ka ahli hikmat aju kula diganti marta. Aju alhamdulillah kuari kula usaha pas barang nanya ka kiai titah usaha martabak. Aju aju kula jadi tambahan deui jadi martabakrun. Jadi ngaran kula martabakrun. Nu baheula teh bakrun dihijikeun deui lantaran kuari dagangna martabak. Geus ngaranna marta aslina bakrun ku sebab dagang martabak dihijikeun jadi martabakrun. Ja bagus ya tangaran sabagus-bagus sampai sakieu teh kitu. Nang ti kolot ye. Dan siapa gawean ye dagang cilok jeung martabak teu laku jadi ganti ku ari cilok. Aju penghasilan penghasilan geus teu bisa ngomong ku kumaha. Kadang-kadang atuh kula lapar mah di dahar ku kula sorangan. Ayo dahar. Iya siapa susah lain susah-susah deui. Ieu ge mulek balik sieun kunaon itu. Terus ditanya untungna ku pamajikan boro-boro untung cilokna eueuh. Ya hese ieu kula ge cek. Oh atuh ieu cukup bae sia mah teu dahar jeung uyah bae atuh. Ngan uyahna digoreng dagingan saeutik. Tah ieu tahapan handap. Oh berarti masih banyak. Ya cukup bae jeung oncom. Nya dipais bae oncom ge uyahan deui saeutik. Maka digoreng-goreng geus. Nanyakeun ka pamajikanna asup eta oncom dipais. Teu asup. Lamun digoreng mah dicabean, dibawangan, eta rada deures ai dipais kitu masyaallah. Emang kurang gitu. Eta dibukana doang saliru cek. Saliru jeung naon? Jeung nu dikaluarkeun isuk-isuk. Si aing ngomong. Jadi ditata, eta penataan ya, penataan tak amil teh kos kitu amil tah. Kelas atas, teman tadi ge busir, sugih, naon teh. Kenana di negara eta teh, kemudian di daerah eta teh, pertengahan, mutawasit, naon teh, jeung kelas kelas musir, miskin, eta na diatur tah ku pemerintah. Eta datang ka kos kitu tah. Urusan pemerintah amil kodi teh eta teh urusan nu kos kitu na paling penting nu lantaran engke aya dakwa mendakwa. Ya Allah, urang mah geus teu urusan teh kos kitu mah. Walahmun yaliku biyasarihi wa yasarihi kadatil baladi wajib mere dengan daging anu mantesan kana kasugihan jeung kamiskinanana. Sakumaha adat nagara, adat nagara lamun didinya jelema na sugih teh unggal poe kudu meuli daging bae, belikeun daging. Lamun memang ieu teh dua poe sakali, dua poe sakali atur. Lamun memang ieu saminggu dua kali, saminggu dua kali. Lamun memang saminggu sakali, saminggu sakali. Nah ieu wajib kudu mere lalauh daging ka pamajikan, hitung. Ieu teh perhitungkeun kasugihan kepertengahan jeung kasusahanana. Tetap daging mah kudu bae. Aduh, cek nu susah teh berat itu. Daging ge kumaha. Walau kana taqulu huzawahada wajabal udmu. Lamun teh mah pamajikan ku sangu doang ge, ku sangu doang ge ieu teh cukup sabenarna dagang teh nya dahar teh osok dipaksakeun. Cukuplah ku sangu doang ge tetep bae wajib meuli deungeunna. Jang kesempurnaan awak geus muriang mampan nyaho sorangan. Geus muriang mah nyaho sorangan. Urang ka pamajikan teh sia awas ulah muriang-muriang nya. Je atuh muriang. Hai hayang naon sia hayang naon? Ieu mah hayang daging. Meuli. Yang naon deui sia? Pedak meuli. Yang naon deui? Jengkol meuli. Naon deui? Toge meuli. Coba lagi dahar masar meureun. Eta teh tanya ku urang pamajikan, naon kahayangna ala kadar jang poe eta meuli besi kieu doang sebenarnya mah poe ieu hayang sate cek nyanangan kakak ieu bu mamarahan bae ngahileg-hileg bae sebenarnya hayang sate jasa datang ka nyeri ieu hatena ku hayang-hayang jasa ka sate teu dibelikeun ambu budak cek salagi sih hayang sate sabaraha siap beakna sabaraha 50 tusuk beak sorangan. Hah 50 tusuk beak henteu ku sorangan cek nyana kurang kudu mah 100 innalillahi. Tanya kurang sia sabaraha hayo coba lamun senangeun hayang bakso meuli somai meuli geus wah nya geus kesangan dua reotan senang pan urang neuleun ge aing neuleun sia puasa kumaha keboeneng ieu. Ya Allah. Tapi nu jelas lain kudu leleuwihi tetap Imam Ghazali nganjurkeun saminggu sakalimah bagi anu merenah rumah tanggana meuli daging. Jang naon eta hikmahna? Hikmahna supaya otak anak engke bisa jadi cerdas. Ieu menurut medis daging teh mawa cerdas karena otak. Lamun jeung teri deui teri deui teri deui. Anak teh kurang cerdas otak. Kok mau dibere hurang mah aduh. Geus bisa tapaul kadinya teh. Otak udang disebutna. Lain tapaul tasaum teh mah kos kitu mah ngaranna. Teh ieu saminggu sakali mah tetep kudu aya daging. Kelas atas per hari daging, kelas pertengahan 2 atau 3 hari sekali, kelas bawah seminggu sekali kudu aya daging. Tinggal pamajikan apa geus balik. Kak, tadi ngaji. Kadenge. Kadenge teu. Yang lupakan anak doang. Sial saya kebenaran ieu. Ngaji pamajikan geus seuri bae ieu. Aduh, sia awas ya ku aing. Aduh, Masya Allah. Itu memang kurang perhatian ieu salaki ka pamajikan dina napakah nu sabenerna mah. Kurang jasa di urang teh perhatianan. Lamun diperhatikeun mah atuh pamajikan ge nu mantak salakina hayang nyandung lantaran pamajikanna kurang bersolek. Nu mantak kurang bersolek lantaran teu dibelikeun ieu ku salakina. Teu dibeli coba lamun dibelikeun ku salakina tah gincu pake ku sia saminggueun kudu beak. Oh bugi judi nableg we. Wedak beakeun saminggu ku sia aing hayang neuleus sia terapi pake. Watuh di nampolet gitu. Ieu sedo sake beakeun kabeh. Oh geus pohara kaluar teh. Ai sia kuntilanak naon ieu. Atuh saya kira beulikeun teh naon teh tapi hayang sarua jeung batur geulis atuh hese. Ka putih ge atuh beulikeun LDL LDL atuh beulikeun ieu tah. Ku pipi teh tah ieu mah meulikeun wedak tilok, meulikeun gincu tilok, meulikeun parfum tilok. Ai deket ungas ingus. Ka kunaon ungas ingus? Aing sangang bekadal jazis. Ai meulikeun tilok salah-salakina. Coba lamun ku salakina dibelikeun dah kayak dihareup bakal dicaritakeun. Belikeun dipake ku nyana. Pan salakina ge ngadeukeutanna ngeunaheun. Waduh, ieu asal di sorga bae sakeuna ieu. Masyaallah. Atuh pamajikan dikitukeun irungna beukah ujian. Asa di sorga aing jeung bidadari ieu, ngan ai bidadari mah jadi tilok ngaca ieu. Ieu lalauh ieu. Ya, perhatikan bener-bener orang mumpung ngaji abeh urang salamet fid dunya wal akhirah. Di dunyana urang teh atuh sakinah mawaddah warahmah, tentrem adem jeung pamajikan jeung anak jeung keluarga, silih ridhoan pamajikan ridhoan ka urang, urang ridho ka pamajikan, di akhiratna urang babarengan deui. Lamun ka sorga tuh babarengan, mun ka neraka tuh ka neraka. Naudzubillah min sorga urang babarengan tuh gitu. Nah ieu sampaikeun ka walau kana takulul khubza wahdah, lamun ngadaharna roti doang keur cerita di luar negeri tetep bae wajabal udmu, wajib bae make lalauhna. Di urang sanajan nyana dahar jeung uyah ge jadi bae, tetep bae beulikeun bae lalauhna naon bae ala kadar jang sore jeung isuk beulikeun. Jang sore jeung isuk beulikeun. Nah ieulah katentreman rumah tangga diperhatikan ku syariat. Nomor kahiji masalah pokokna kut ngaranna ieu adalah beasna. Nomor kadua lalauhna, nomor katilu bakal dibahas engke kiswatun takfiha pakaianana. Wallahu a'lam.